Bismillahirrahmanirrahim. Ya kita kusim kuring di kawitan nyabatat Allah anu maha rahman. Abdi nyuhunkeun pitulung jeung barokah mugi ieu kitab teh jadi wasilah, jadi sabab salamet dunia akhirat, hasil maksud menang ilmu nu manfaat. Puji anu opat Allah tetepna pangeran sakabe alam teh anjeunna. Wungkul kangus di Allah nu maha agung, dunia akhirat abdi nyuhunkeun tulung. Teu aya daya rejeng kakuatan bakti rejeng ningkahan kadorakaan. Angin ku pitulung Allah anu agung, abdi ka anjeunna nyuhunkeun pitulung. Salat salam muga tetep salawasna ka Kanjeng Nabi anu jadi gustina. Para nabi para rasul sadayana hanteu aya deui nabi sabadana. Sareng muga tetep kakulawargina sareng kasadaya para sahabatna. Faslun arkanul islami khamsatun. Rukun Islam 5, syahadat kahiji, salat zakat puasa jeung munggah haji. Faslun arkanul iman sittatun. Rukun iman aya genep nu kacutat, hiji ka Allah, dua ka malaikat, jeung ka kitab jeung ka Rasul pangakuan, poe akhir jeung ka qadar papastian. Faslun makna la ilaha illallah. La ilaha illallah tina hanteu aya dat nu wajib disembahna. Angin Allah anu wajib ayana, sabab wujud makhluk nu jadi dalilna.